Sampurasun Baraya Cakra, sebelum dongengnya dimulai, jangan lupa subscribe, tekan tombol lonceng, terus ditunggu juga nih like dan komen ya. Baraya Cakra, Parantos Waktosna, 80,5 FM Radio Cakra, Medanggen, Dongeng Sunda Dora Dori. ringsa para kanca Nah turkenng bener gitu cengka hubungan Kak cinta diantara kuring jeng Kag Mas danwenkaangngka bilang kaca lila jajauhuhan ke tahunan maha

sekaligus kawasa dunya kejawaraan jadi mau cita-cita kedua tirangjen Suja rentas di tengah jalan gara-garaku sirawi eke mah bakal kabuktian disaksian kepadaku para jago jengjawara Sa para pupupagurun sirawing ajal binasaku kangng Mas dan renda ku kejadian guys mampu nggak binasaakan sirawi Mangka dunia persilatan di Tatar Sunda Bakal genjlong alias gempar Eh, Nyalin gitu Kang Gali <laughs> oh, Sungguh menjadikan betul sekali <laughs> Yang dijelaskan sama Nyimas ini memang betul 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 Jadi Gali dan Sengkai uh, mendudungan e, uh, Ngabasi ke Nyimas dan Denmas itu Tidak akan mengalami atau apa mengalami di kejadian seperti anu tukang tukang gitu mas <silence> ai sebab uh, manggali kungsi ngabandungan kumaha kaibatan ilmu rengkah gunung yang merupakan ilmu tingkat tinggi yang hanya dipiboga sama Denmas dan Rubeda seorang <silence> begitu uh, kan Denmas <silence> iya memang bener. Aku dan Nurwenda Satya Langitan sing dadi pewaris tunggal ilmu rengka gunung. Kewilang ilmu lawas, ngetawak ilmu langka, nganu di dunia persilatan enggak dianggap sirno. Numatak jago-jago sing ono di tatar wetan, wis bodoh taklu Orang isu tadi kehebatan ilmu rengka gunung. Oh, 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 oh. Gitu kareng gini, Iya benar gitu Kang Mas. jadi keceng kai mah gestu Kudu ngerasa mangmang -mang atau wacang sayai weng boga pamikiran kang maswen bakal panasib seperti kibut iireng jengjaeta pamikiran teh kudu disingkirkin sang tuan anu bakalumakuke siwing anu bakal panasib seperti kibut i jengja Iya kan Kang masku <laughs> yuk memang bener yo aku Arab Buken sopombae ke nga jerawi loh senacan mengebogaannya mu silat anluk sekumaknge iso diastikan mampu so. orang mampunyembangi ilmu sing aku gunakan yang ngetak rengka gunung Sing penting yang cek ngengkai laksanakan tugas anu sing ngade-ngadena ta. Mengko sing pasti bakal ngayak ngasilna. Seumpamane aku wis wasai dunia persilatan di Tatar Sunda. Jadi bikin senang aja to. Kitu <laughs> <laughs> tak cek ngengkai. Semua orang kahar tu sangat percaya atau hari atau skema dan mas, eh, ni mas. punyasim Abdilaksanakangasng aya waktutan pengintan kanggo siap-siap me yakin acara pesta pangantenan sei doaan bad pa pamitan puh memang berat oge ngurus ngatur jeu tanggung jawab babangan jenggali maku hajat Mangka yakin pesta pananttenan dan urwenda Satya langitan jengnyerang gini terusnya bakal didatanganku para ondangan nyata para jagungjeng Jawara sarta para pupupa gurun di acara danwendas langitan bakal ngabuktikan kehebatanngka gunung Nah sang harita na Mangali nukin dicana <tuh> uh, jadi beginlah Di Masnyimas <tuh> uh, Dengan adanya Bapak Damian yang sudah pahit Maka sudah menjadikan tanggung jawab sapi antara Manggali dan Cengkai Ahai, Agar supaya acara yang akan lumangsung menjadikan ayat dinakalan caran Dalam hal ini uh, salira duaan janganlah cangcayak Sabab Manggali dan Cengkai sudah sebabara kali mengayakan acara anu seperti itu. Ahai, Akan tetapi di samping apa yang sudah dibadami ke sekarang ini, uh, ada suatu permintaan dari Manggali. nah, boga paminta aku itu Manggali teh. Jika sok jelaskan mah. Yo, benar opo permintaanmu Manggali? Asok tak ceritakan toh. Uh, ahai uh, begini mas. Uh, dan mas. Dari sejak Manggali mendunungan. Baik kepada kebut ireng. Begitu pula Karaden Suteja Perkasa. Sudah lama mengimpleng di dalam hati. Mengimpeng di dalam hati kalaulah segala rupanya sudah menjadikan berhasil teh Manggali punya kahayang untuk membogaan pamajikan atau teman hidup <gurlalu> Sebab menjadikan suatu keayaan Anu hente nyambung oge sih Manggali disebut jago kelecis Akan tetapi tidak membogaan pamajikan, Yang bisa membaturan Manggali Di saat umur semakin amahan <gurlalu> Begitunya <unggih>, mas <gurlalu> hmm. Atau etana perkara gampang Manggali dimana rencana urangsaga rua nagis laksana jadi kenyataan Kuring 2an tangtu bakal ngadukung manggali saltta mereka bebasan ke manggaligalikulu manggali. manggali bingung ku maha maraba anak pamajikan saya panjang manggali tetap sattia ngabatiin diri ke urang duaan eh uh, Kang tukang mas danurnya, Yo, ngenyak benar gitu orang gini. <laughs> jadi, mangkali untuk kudu lotek hati. Untuk so. untuk kudu lotek hati. Eta yang teh sing bakal jadi kenyataan to. So. Mau topi kan seperti ngandung ngges gas nunggu keliwat, mensyukur ada pan kosong kan? So. Aku danurwene sajak langitan, wis tegaskan, opo mbae jago sing bakal tarung ngelawan aku, iso dipasihkan, ora mampu tandini, kengebatan imu rengka gunung. Wis, Manggali mesti percaya, toh. Oh, Ahai. ya, Manggali menjadikan percaya sepenuhnya kepada Denmas dan Wenda. Hai, kalau sudah Manggali eh, seperti ini, mah ya, maka bagi Manggali mah eh, juga akan menjadikan suatu ketenangan dan apa yang sudah menjadikan implengan atau harapan akan segera menjadikan suatu kenyataan bagi Manggali. Hai, bukan apa-apa. Uh, manggali manggal juga kan lalaki normal gitu deh. Selain itu manggal juga semakin tambah umur, mengolotan gitu. Ay, <girly> uh, menjadikan masa iya tidak akan membogaan anak keturunan begitu nih mas dan masa iya tidak sesuai dengan julukan manggali sejago kelecis ngelecis apa kalau nggak punya batu hirup mah ngelecis tangkal cau <girly> uh, <hi. girly> ya nggak senang manggali duaan ngerrti karena karep jengkaah yang manggali anu jelas naon anu jadi haraapan Mangali bisa dipastikan bakal laksana jadi kenyataan mangali urangrang rupan anu senanggali segala rupa kabutuhan urang bisa dipastikan bakal kacummpuan eh, begitu Kang Mas <Sing> iya iya da.

tur harita di tempat sejen jakaangngling Ayu manganti Gu datang harita kada tangan na diwanken ku nya winusari ku Ayu manganti hariita jaka Sinangngling diwan jadi guru na. sikap je caritaannya binu Absari ka bilang tanas ogeku waktu harita nyarita ditujukan kajjak Ka nangling jadi ner jakasi nang buka karep yang diajar karena ilmu silati jadikularitaungyu ibu Windows wapisaan et hayang di dia memang itu kan pamak sudahing teh uh, bubindo, kito, lantaran ibu dibaanku Ayu Di dia ajarna kalah jurusja kasihangmah mual bisa tu jadi muradala bisa nate memang wajar tapi kedirikula terjadi masalah anu penting ku yumponan karena paminta anu jadi murid sangkan bisa ngalatih anu hay yang diajar kalian mu silas terus na Ayubu Oge kalau jadi murid yete. Ayu mangantitipariu jadi guru terusnyaritamak hmm, ambu. murid ibu anungan hijihi Hartinaaris tungga Kbel mulat no aya di ibu bakal kacangking sap pinku dari hidup gambaran ci Ibu kepi kair pendiri hidup Dina akhir being supagi tapi karena waktu nabogaki atau waktudu ngalaki rabitah Ibu mereka tangtuan Ayenata lalaki pibatuanhirup Ayu teh bakal ngalaki rabi jeung Ayu bakal ngalaki rabi jeungng Ayu tehkudubugga kemampuan ilmu silat anu lebih hebat batan Ayu sa memang sakuuna sala kudu miban kemampuan anu oleh pun Ayu, ayu manti nga hulang terus tungkul sabab gatingalitetepan anu jadi guru na siga anu hayang nemmus karena perasaan Ayu mangganti di dalam waktu harita jataangngling ngareret kayyu manganti betus nyarita he eh ayaah benerna oge tanu diceritakanku ibu wini teh Yuuknya ada memang sakudu lalaki anu diharapkan bisa jadi batu hidup Ayu teh kudu- boga kemampuan anu luwih punjur tibatan Ayu Hai tapi sah anunya oke take maang dingge he jadi boga kemampuan anu luwih hebatbatan Ayu

Jadi, jaka Sinangngling toguwakka pipiluan karena eteta masalah jadi A namawi HD urangti pus perhatian tinggal singmut setiap gerakan anu hay di luar ulang latihan sokuka Ayu aya anus gerakan jaka Sinang bisa dibacaku hijab Absari bangun anutu hayang panjang lebar Paguneman Siganama harita langsung ajakan latihan jurus ka Jakasi nangling di luararin Imah sanggri senang ayah di luar dilebat tempat ensok biasa dipakai latihan juruskunyai winu Absari jeung Ayu manganti Nyai winu Absari nangtung paharp-harep jejak kasih Langngling mangan jarak Anrada Anggang nga Bandungan karenaeta keayaanaririta perhatikannan kulareti jurus maka secara terlangsung sanajan tacan ikraluyu jeng kaca tuan guru ngangkat muridnya Di kesempatan kula bakal ngaanggap murid gaka So, perhatikan kita tak gerak dasar atau jurushidu bisa kacang kuja Ka na terus gerakan ilmu juhiu dicontohkan kasih na harita diperhatikan kalawan dari kuja Ka nangling sang cukupnyauan gerakan jurushi mangrupa latihan dasar dan

kalahkan haulang sigan bingung Ki itu diakasi na as jadi ganng nama gerakan jadi kudu diconan terus gerakan na anunya ibu window tong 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 rusuh gitu tong tong gancang Ting

enak telutan tata gerak dasar atau juruskah hiji an dicontohkan kuda di kula soang hari memang gerakanmah bisa tapi jadi karena untuk bisa nuliskan gerak-pikin ke Anggus malah ngajanteng baringa hulang

sakit nyalna sakitlah lana hasa terus kan masih ayaah gerakan <giraf> ehgung bu nyata jadi pohode teh <tut -tut> Anu nama guys bisa tapi gerakan Nusa terusnya menjadi pohodemah

ung bisa harika Sinang lakukan gerakkan jurus Anu Kahijiali karena eta keayaan hati Ayu manganti jadi radang emprong Oge borotadinamah di Serdasselpang Inggris menjadi guruna amaken kajjaka Sinangngling Arro daya tangkapnak berbeda jauhjang waktu ke mi Ayu manganti dilatih jurus anuukahiji. uj teruskenada apalagi terus, terus ettra tata gerak Dina jurus Anji lancar jeng setiap gerakan teh kudu ngsi Hal kudu dibarenngan kusu banget jeng Tanaga anu dasaran kukaangatan konsentrasi ulah malaweng

Um aya uh, pikir saya naon ibu perhatikan ku Ayu di dia perhatikan terus terang ibumah te. oh, te. beda jauh je kayan diri hidup waktu gerak miiti latihku ibu menurut rui nama ruang hmm? uh, ke uh, biasa penginten lumata hmm. konsentrasi konsentrasi nomata baturan helawweku Ayu mohon ayaah gerakan anu salah Benarkan kuhiab Kimon ayaah gerakan anu pohon bejaan contohanku Ayu dey, Ayu na iburek nyala kas kange anu be kas jakasiyusari harita terus ini tuh

sedangdina cinta kakangngling jagolat kemampuan olehh pun titan diri aing hati-ngerasa panjuk kaputusan jadi guru seperti gitu teh nangling haritaababar habalikkan latihan jurus ngapalkan tata gerak anu ge contohankunyai winu Absari sang rasaat cap Keang dirang harita Jaka Sinangngling datang nyammper ke tempat na Ayu manganti sang deka Sinangngling terus nyarita capangti ju apa in nama mallah karena gerakan tadicontokan ku ibu window teh hehehe tinggaliku ayo maksudnya angling Ayo batasnya karena jago silat yuk setiap jam Sami Ka angling annamina diajar karena jurus untuk jojo langsung tiasa tapi memang kedah tekun latihan Kang biasa nanti lantalan kutos biasa hartos-NATO sering latihan nah Ka angling buat pala jadi jago silat keningan hehehe gowe atau anngling kudu bisa jadi jago silat yuk malah kudu non teh upaya lebih gu tibatan Ayu aku nah na banget harap lebih titan Ayu keningan <tuh> antarannya itu tadi teakeningan waktunyapo